Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Karenina Aprila sareng Siti Zahra Aulia, Yusuf Maulana, Muhammad Raihan. Dongeng Tangkuban Parahu. Dina hiji mangsa dicaritakeun aya sahiji putri raja di Jawa Barat ngaranna Dayang Sumbi. Dayang Sumbi boga anak lalaki nu kasep ngaranna Sangkuriang. Sangkuriang karesepna ngaburu sasatuan di leuweung. Sangkuriang dibaturan ku hiji anjing nu ngaranna Situmang. Eta anjing lain sawajar anjing, nu sabenerna mah anjing eta titisan dewa nu mangrupakeun bapana Sangkuriang. Tina hiji poe, Sangkuriang jeung Tumang mangkat ka hiji leuweung. Nah kunaon pas Sangkuriang nitah si Tumang ngudag buruan ka leuweung, si Tumang embungeun nuturkeun ka hayang si Sangkuriang. Nah akhirna si Tumang diusir ka jero hutan ku Sangkuriang. Saantos Sangkuriang balik deui ka istana, Sangkuriang nyaritakeun kajadian eta ka indungna nyaeta Dayang Sumbi. Ngadenge eta carita, Dayang Sumbi teras ngambek ka cida. Tersadar akhirna Dayang Sumbi nakol sirahna si Sangkuriang make sendok sangu anu keur dicekelna nepi ka aya urutna. Sangkuriang ngambek terus akhirna langsung mangkat ngembara ninggalkeun istana kerajaan. Sapra kajadian eta, Dayang Sumbi nyesel ka anu tos naon dilakukeun ka Sangkuriang. Saantos kejadian eta, Dayang Sumbi terus ngadoa jeung tapa. Dina hiji wangsa, dewa-dewa masihan hadiah ka Dayang Sumbi. Nyaeta rupa awet ngora jeung kagelisan anu abadi. Entos lami pisan Sangkuriang mangkat, akhirna Sangkuriang mutuskeun balik deui ka istana. Saantos nepi ka istana, Sangkuriang ningali kerajaan eta teh tos beda pisan. Di dinya oge Sangkuriang ningali hiji awewe anu geulis kacida anu teu lain padahal mah indungna. Ningali tina kagelisanana, akhirna Sangkuriang niat rek ngalamarna. Sabalikna oge Sangkuriang teh sosok jalmi anu kasep nu mantap nya Dayang Sumbi oge resepeun ka pamuda eta teh. Dina hiji poe Sangkuriang caritana rek pamit minta izin rek ngaburu di leuweung. Sangkuriang minta Dayang Sumbi pangarapikeun tali nu ditalian dina sirahna. Dayang Sumbi reuwaseun pas tingali aya urut barit tina sirah Sangkuriang anu arek jadi calon suamina teh. Urut barit eta persis pisan kos anakna anu tos ngarantau baheula. Dayang Sumbi merhatikeun terus, dipikir-pikir beungeutna oge mirip pisan jeung anakna nu mangkat harita. Dayang Sumbi mulai ngerasa curiga. Akhirna Dayang Sumbi niat rek ngagagalkeun perkawinan eta teh. Dayang Sumbi teras ngajukeun 2 syarat ka pemuda eta. Nyaeta kahiji Dayang Sumbi hoyong pemuda eta teh ngebendung Cai Citarum, kaduana Dayang Sumbi hayang hiji sampan perahu anu gede pikeun nyebrang Cai Citarum. Kedua syarat eta kudu tos dilakukeun sancan panon poe mulai bijil. Nah dina peuting eta keneh Sangkuriang mulai ngelakukeun 2 syarat eta. Sangkuriang mulai tapa jeung nyerahkeun makhluk-makhluk gaib pikeun ngabantuan ngawujudkeun 2 syarat eta. Dayang Sumbi mulai ningali lalaunan pagawean Sangkuriang nu sabandarna ampir beres dilakukeun. Dina waktu eta keneh, Dayang Sumbi oge mulai marentahkeun pasukanana pikeun ngabantangkeun laon Suta nu warna beureum di sabelah kota timur. Saolah-olah ongkos panon poe nu karak bijil. Sangkuriang terus ningali warna beureum eta jeung ngira panon poe tos mulai bijil. Sangkuriang akhirna teu jadi neruskeun pagaweannana. Ngambek lantaran nganggap teu bisa ngabulkeun 2 syarat eta make kekuatan nana. Akhirna Sangkuriang ngabobol bendungan anu entos dijieuna teu lila jadi banjir gede jeung nendang sampan parahu nu tos dijelna. Sampan parahu eta ngalayang di akhir ragag dina hiji gunung nu nyaeta disebut Gunung Tangkuban Parahu.